Jadi awak urang teh ibarat imah nyaho kebulna, nyaho beuleuhna, nyaho rucitna, nyaho cuana, nyaho panas baranana, nuhun teh diomean ku diri teh kusaha. Sok omean ku diri sorangan, bener? Ieu mah lain nungguan diterangkeun wae ku batur kakara kasigeuh. Nyeniran ustaz lagi alo kitu mah kitu. Lain nyeniran, kudu hirup hate teh sing sadar kebul nu ayana awak piceun. Matak Allah teh nyiptakeun ibadah ngaranna wudu. Ai wudu teh ku cai mutlak, cai mustakmal, cai mutlak, cai bersih, cai suci dan mensucikan, dan cai nama suci. Nan eta tah anggota awak urang nu kotor wae teh. Matak paingan ku Allah wudu kudu 5 kali. Hoda awak urangna kotor wae. Ai kekemu ku cai bersih ari bibirna hina batur, eta geus kotor deui bibir teh kekemu tuluy ka ditu. Ari beungeut wuduan, lamun beungeut wudu ku cai bersih, bersihan ta beungeut teh. Lain glowing, lain make make up, lain make bedak, eta mah waduh. Bersihna beungeut mah amis budi, someah, dareh deh, alus basa, ngeunah carita, tah wudu dina hirup. Ya beungeut teh kumaha 3 kali ari asem pamatuk anger wae. Si eta mah jigana wuduna kudu dilelepkeun kana sumur jigana mah. Tuh mastaka di wuduan 3 kali diusap dina jero mastaka aya akal aya pikiran mata jelema wudu matang sok mikiran kagorengan batur kagorengan urang ge ngawaled keneh heueuh nganda palebah akal mah teu saban-saban kaalusan gampang ditampak jeung teu saban-saban kagorengan hese ditolak cicing teu sakabeh kaalusan babari ditarima jeung teu sakabeh kagorengan babari ditolak. Bu, lamun ibu digogoreng salaki teu geunah, mun budak dihina batur teu geunah, mun ibu diledek jeung dihina batur teu geunah. Nya babari kana kagorengan. Nah, ari pelebah ngong adzan subuh, nah hajug langsung ka masjid. Har kunaon atuh? Nah hari kana kagorengan nepi ka babari asup, nah hari bab kana kahadean nepi ka hese asup. Berarti pertanyaanana aya naon dina hate loba hijab artina penghalang. Nabi dangdut malas juta siap. Heueuh nya. Muludan udunan warga 100.000 DKM dicarekan udunan hayeuh. Gasok pikir bener ya ini kamu balanya 3 juta belenya surah seri sapoe beak bunga we sodako ke masjid 250 buat asa kabongkaran. Nah ari kana kagorengan babari asup, nah ari kana kahadean bet hese asup, berarti nah hate masih kene aya hijab. Naon hijabna? Hijabna dina hati teh loba ku ngarasa diri bener, ku ngarasa diri alus, ku ngarasa diri hebat, ku ngarasa aing mulia, ku ngarasa aing bener, sehingga lamun diri geus ngarasa bener engke teh bakal nempo jeung nganyokelan kana kagoreng batutan batur. Padahal mah disebut salah da sia eta ge teu bener, dihina da sia eta ge teu mulia, disebut kedul da sia eta ge teu daek. Mata urang keur naon nyebutan kagorengan batur? Bener. Matak ilmu teh kudu cicing na hate. Grasok ilmu tapalkeun na hate daerah aja. Era ibu gedong sigrong era nah mah jeung era eueuh nu nganyang. Ternyata batur teh geuning teu resepeun kana gedong teh, resepeun teh kana beungeut nu boga gedong. Coba lamun boga gedong marah mai, someah, dareh deh, alus budi, hade basa, loba nu nganyang, ieu mah gedong gede haseum pamatuk weh. Aya nu nganyang Allah demi Allah dah. Nah, da lain hayang nempo gedongna, ngan hayang nempo jelema nu boga gedong. Jelema sangsara imana butuh kubilit barudak komunitas teh dirinya ngiuhanana, nah kuramahna asep timarana saha ieu komunitas mah. Jika nu lapar sumuhun tu aya goreng sampo dekul di nu sangsara eta loba nu ngayang ka nu sangsara ternyata lain nempo imah nempo beungeut.
gedong sigrong tesudi nganyang nage memeh nganyang ge anjing helder di lawang pantai. Jadi wudu gerasok aing malieur wudu gerasok ceuli wuduan pandik itu tadi korek geuning ceuli teh naon teh wudu ceuli teh ai cai bersih ngan eta ceuli kotor wae karena ceramah wae karek 5 menit ge dibere ngagosip kuat tindak dendek bener gitu iya teh kuat eueuh turun atuh aing mah eta teh ceuli jejebir jika nama karek jadi jejebir can jadi ceuli atuh leungeun di wuduan ku cai bersihnya cai mutlak cai mustakmal cai bersih leungeun di wuduan artina ieu leungeun teh kudu alus ka batur teh tong loba tunyak tunyuk kana kagorengan batur teh tah tunyukan maka gorengan diri sorangan atak teu hararayang dipuji da eueuh pujieun teu hayang dihargaan da eueuh hargaeun teu hayang dihormat da eueuh hormateun batur ngahormat urang sebenarnya batur teu nyaho gorengna urang pan ibu ge disebut gelis teh lantaran batur nembe beungeut coba buka baju tapak buduk lagi aya 70 jadi karek lalajo cangkang mah leutik teuing atuh teh ge masjid megahnya megah ya masjid sebara lantai ya masjid miliaran 3 lantai itu masjid megah ngan hareupeun Allah mah can katempo megah ari eusina aki-aki hungkul da megahna masjid malain ku leuweung megahna masjid lain ku gede tapi ku loba nu ngeusi talamun pangajian ieu megah talamun palebah rutinan mah sajajar itu hungkul tah ieu mah eueuh we majarkeun teh ahkeun bae cenah da ustad kukut gitu jadi anger Pak sampean di wuduan ai wudu sampean kumaha ngalengkah tong kana salah tamatak sing ngawujud ladang wudu teh panon tong pepolotot ceuli tong resep gosip bibir tong ngocebrot ngomongkeun batur ngalengkah tong kana salah hate tong tunyak teuing hate tong panas baranan wudu tah komo naik deui kana salat teuing lapur we matak cek urang Sunda ulah jauh dijunjuk anggan diteang korehkeun nu deukeut bae aya saha jeung ti mana cirina satangtung diri sedil ka Firaun ibu ngewa teh ka Firaun jelema teh umat Islam teh ngewa ka Firaun teh Pak geuleuh ka Firaun rujit ka Firaun pangih henteu wawuh tatangga ngarugikeun nama kejeun geuleuh kanu teu ngarugikeun mun kitu panggih jeung Firaun wawu jeung ieu mah Firaun di Mesir nu mika geuleuh di dieu ieu tong geuleuh ka Firaun da geus paeh nu kudu pika geuleuh mah lain Firaun jasadna sifatna ari sifat Firaun teh sombong osok sombong geuning eta keur jadi bikang Firaun aduh kalah ngomongkeun Firaun ari sifat aya diulang geuleuh ka Abu Lahab teh tukang adu domba pan loba jelema nu jadi Abu Lahab teh hareupeun ibu ngomongkeun batur ibu leungit ibu nu diomongkeun ku si eta yai Abu Lahab teh aya keneh geuning matak bener hirup apa ngajugjug nu jauh ulah nyawang anu anggang korehkeun nu deukeut bae ulah ngewa ka Firaun tapi sifat aya nu di urang umat Islam sepakat daging bagong teu meunang di dahar nah haram teu meunang daging bagong di dahar teu meunang haram nah maka jeung milih daging bagong domba ge loba keneh haram daging bagong teh Pak heueuh tapi daging bagong haram kade sifatna ulah ayana awak aya sifat bagong nyuduk dicare ku salaki teh nah entong senam di sisi jalan awak mama teh bapak nu kudu nempo lebar bapak mah awak mama sakitu alus di tempo batur pan senam mah kitu geuning lejing merecet kaluhur yukan si bujal kadeuleu bujur monoyot nah apa sok lalajo care ke kusalakina ulah mah mundur senam dinu tertutup di gor desa bari ulah aya lalaki nah ada kasigeung kumaha jawabanana nah teuing kitu-kitu teuing lalaki teh da geus alus awak keur sia keneh nyoloduk we tah nu nyoloduk teh
tek hakan dia. Aduh ampun belut apa belut belut teh tabapa macu dek melak pare ayo belut datang tewak ngan sifat ulah ngebelut saha eta nu sifat ngebelut loba janji eueuh bukti loba waos garostos untuk buktos kadang-kadang ngomong teh janji demi rakyat da si eta mah dicekelan omongan teh kuat hese ngebelut eueur tah matak lamun aya pejabat loba janji eueuh bukti belut sia lebih ka hese dicekelan omongan teh eueur belut teh ge lalaki ka ibu keur bobogohan loba ngabelut peribahasa nanti ya habis Ramadan aku belikan kalung untukmu naik tagih kira sok mana gitu kalung teh punten dipakai modal heula kamera ngabelut belut teh teh bisa dicekelan omongan leueur belut teh padahal mah urang lain ngomongkeun bapak ieu sebenarnya ngan sieun sih dikerowas orai da orai teh sinyal keur ibu atuh orai pan orai teh ganti kulit ngan teu ganti ngaran pan eta teh nyiniran ieu orai teh pengajian teh haben we ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti tema ganti majelis ari hate teh ganti-ganti pengajian minang rudak anger pengajian minang pasya anger pengajian minang popolotot anger pengajian minang pedit anger ukur ganti ukur ganti tiung jeung baju ari hate teh ganti-ganti orai ge ganti kulit teh ganti ngaran orai gana ibu-ibu teh disebut orai itu teh ngamuk ya lalajuan deui anjing gogok untuk kadang-kadang hirup teh asa alus kene anjing bapak dilamot sarung ku anjing ini teh ke masjid diletak ku anjing makanya kiai dekat masjid sarungna diletak ku anjing meureun amek nyokot pepongko dibaledog anjingna aya anjing pan pinter ngeplos atuh jadi kiai gelut jeung anjing beredog datang nyarekan lahar dasar sahanya nu miara anjing tak kira-kira pisan pan teh najis mugolado kurumuy teh abdi cenah Pak Ustad ternyata RT ternyata kiai gelut jeung RT melaan naon Pak melaan anjing alah nah jadi aranjing kabeh iya toong hadisna dina kitabul gumarom jilid kahiji bab toharoh bab dilamot anjing kumah ku 7 kali make taneuh geus weh lamun sarung dilamot ku anjing kumah ku 7 kali make taneuh geus eueuh kudu neangan popongkol maledog anjing eueuh kudu nyusul kana boga anjing eueuh udah cenah melaan agama lain melaan agama dauh agama nitah maehan anjing atuh tah bawa kana kesimpulan era urang ku sakadang anjing kalebah marah erana najisna baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur lain well mikir panusuk nganyerikeun hate teh ieu tah bener atuh bisi ibu nganyerikeun hate tatangga kajian geus menta hampura kajian geus datang ka imahna kajian geus sujud tanya kanyerina anger tuh lautan ranca buaya loba peakeun caina seuseuh kanyeri batur moal bisa diseuseuh ku cai lautan matak tong sok nganyerikeun hate batu ibu ingat-ingat ibu Rana ingat-ingat berarti salaki ibu duda 20 tahun ka tukang ibu laklak dasar bebeakan dicarekan ku salaki ibu cerai ragrag talak 20 tahun ka tukang hareup panggih kudu nama umat Islam kieu euy geus kumaha budak nu di maneh SMA aya nu di maneh SD keneh heukeun bae pegat jodoh keun bae jodoh nu pegat
heuda budak mah moal lumpat ka mana pasti ka inung jeung ka bapa urang mah ulah nempukeun semu hareupeun anak ta eta hate alus. Ieu mah budak panggih diuleman ge mama itu si ayah kumaha ceuk ieu tong ngadeukeutan si bagong artina nyeri keneh bener. Matakna sifat eta teh kudu dipiceut. Pikir-pikir mah eranya ku sasatoan teh nya hayam ibu jeung hayam da urang mah wani nyekelan hayam bulu hayam jadi kok dagingna sumber gizi nogna sumber vitamin tikotokna keur aduk tulangna pantang beuki ibu sebelah tulang hayam kabeh manfaat ibu garelis sok ngenog ayeuna di dinya bubar ya pengajian deh DKM isuk weureu jelema teh bersihan ku sorangan ramcit euy coba lamun aya ti kotok di dieu loba jelema nu daek diceun ti kotok coba lamun aya ti kotok ibu di dinya geuning darajat urang teh paham pura kotoran hayam aya hargana kotoran manusia mah eueuh hargana matak sok bersihan atuh kunaon ngabersihanana hirup bareng jeung Gusti. Ada ibu hayang apal pisurgaeun jeung pinarakaeun entong nanya batur nanya awak sorangan sok ulah geus salat di aku surga geus pengajian di aku surga geus maca shalawat di aku surga geus panggih acan jeung malaikat nu merena ta'ala teh fa'al hamaha fujuraha wa taqwaha Allah nyiptakeun dua jalan nu berbeda jalan katakwaan surga ngaranna jalan kapasekan neraka ngaranna tah lamun ibu hayang apal awak urang pisurgaeun jeung pinarakaeun tinggal lalajo mana tuh jalan pisurgaeun para nabi para sahabat para tabiin mana jalan pinarakaeun Qarun Firaun Abu Lahab Abu Jahal ceuk ibu teh hayang ka surga bener cing urang lalajoan akhlak nu pisurgaeun teh nu kumaha Nabi Muhammad yenit ka masjid di juru kota Mekah aya Yahudi bari lolong pagaweanana nyarekan wae tong deukeut jeung Muhammad Muhammad jelema gejul tong deukeut jeung Muhammad Muhammad jelema gelo amak Nabi henteu geuleuh Nabi henteu disampeurkeun ku Nabi lapar teu anjeun ceuk itu teh lapar kuring mawa roti dus roti diasupkeun kana bibir Yahudi bari lolong bari tukang nyarekan geus seubeuh pek ngomong anjeun pemuda alus ngantong deukeut jeung Muhammad Muhammad teh jelema gelo Muhammad teh jelema gejul 15 tahun Nabi dicaci ku Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi ngajamin Yahudi nu lolong pisurgaeun mah eta ieu nu ngariung Bu lamun ibu barang mere ka tatangga ngahina ibu deuk mere deui moal ongko hayang surga asal ieu urang mah hayang surga nepi ka kieu Pak mun bapak barang bere ka tatangga ngahina bapak deuk mere deui moal saruana ta ieu nu pengker cenah bade sote di dieu kanyataan mah walau alam tuh Nabi teh pisurgaeun sedeukeun urang hayang ka surga babari tinggal niron we sifat Nabi bener lol aya yatim Nabi mapan ditanya kamana inung maot kamana bapak ngantunkeun kumaha ceuk Nabi hayang boga bapak kantenan tipoe ayeuna Muhammad jadi bapak anjeun aya di dieu aya bapak-bapak nu kitu kalah dipilihan kamana bapak maot inung aya keneh aya umur sabaraha tahun 34 daekeun kira-kira ka bapak dari si eta atuh nya rajeun nulungan yatim inungna deuk dikawin malahan geus tepung teh nah goreng geuning inung teh kumaha ceuk anak rek cios moal cenah jadi abdi jadi anak angkat teh wah teu tulus neangan deui ka tukang RT Nabi mah ya nalika bulan Ramadan beres di tukang aya budak yatim gondrong di tukang aya budak yatim gondrong bajuna cumpang camping awakna bau Nabi keur khutbah keur ceramah beres ceramah loba jelema ngahina
kaditu tong ngadeukeutan majelis Nabi. Nabi ngahulang aya naon di tukang betriwo. Ya Rasul, aya jelema bau awakna bari gondrong. Nabi turun nyamperkeun ka budak eta. Saha anjeun? Si Fulan. Puasa teu anjeun? Teu. Kabayangnya jawabanana. Puasa teu? Teu. Mama kejeng henteu. Muhammad. Teu nyopan eta budak. Keur gondrong keur bau teh. Kunaon anjeun teu puasa? Muhammad. Anjeun jeung umat anjeun baik puasa aya keur buka aya keur sahur, sedangkan kuring mah deuk puasa kumaha? Allah keur buka Allah keur sahur. Tek pikiran Pak. Salat teh anjeun teu ku polontongna. Salat teh anjeun teu. Nah mah jeung teh salat. Muhammad jeung umat anjeun baik salat, umat anjeun nu ngadidikna, sedangkan kuring saha nu ngadidikna. Nah kemana Bapak? Maut. Di mana mautna? Dina waktu perang Uhud. Nabi sun tangan ka eta budak yatim. Nah Nabi cerik, kunaon cerik? Bapak nama berjuang dina agama Islam. Ternyata Nabi boga salah teu merhatikeun budakna bari yatim. Cek Nabi boga inung gaduh. Daek boga bapak kantenan. Muhammad teh ayeuna jadi bapak anjeun. Bau gondrong. Mun di majelis ieu aya jelema bau jeung gondrong. Bari ditanya salat teu, puasa teu, kumaha coba Pak? Sia mah buraong hirup teh. Jadi hate Nabi diurang teh Pak. Bener? Matak ibu kudu kainspirasi ku barudak komunitas hijrah. Tukang moto ditutup, di wisata. Kade urang mun keur jeung awewe ulah dipoto. Bisi nyebar. Keur mah geus loba teh nu diparoto. Gareleuh aing mah da. Di aredit urang keur patangkep-tangkep usmurna gelo jelema teh. Ningan ka jelema awam mah leuh ustad petangkep-tangkep. Teknologi ayeuna canggih ya Pak. Pernah lah aja petangkep-tangkep. Bae acan mah tuh. Dan dipikir-pikir asa nu kusna rada gelo jelema teh da. Cek urang mah rek dipoto mah jeung salakina we atuh teu kudu jeung urang. Ai ka urang mah pan. Ustaz, betul we. Coba ka salaki. Pak, dipot bola. Kumaha jeung salaki tobat sia mah da. Kudu era ku komunitas barudak hijrah. Anu jumlahna aya 50 orang. Nyisihkeun sasen belah saketip. Gue tadi mah jeung ngayakeun santunan anak yatim. Iya duit baroga gedong aya beunghar geus kana BLT hayang. Tuh eta teh keprok teh naon? Eta teh keprok teh anu teu kabere teh. Da anu kabere mah ada dempes teh. Matak naon tadi aya santunan anak yatim. Kadio gitu ketua komunitas hijrah emak teu menang BLT ngan mama rumah sawah boga imah boga duit kitu kurang yeuh deuk nitip pangmikeunkeun ka yatim tah kakara eta nu beunghar sabenerna. Ayeuna ibu ngeukuhkan sadar di dieu mah heuh bener balik ti dieu bebeja ka salaki menang naon bieu ceramah jeung nanagarana kieu Pak pan urang teu menang BLT. Bari urang depan aya imah boga sawah boga dahar ge teu kurang baju ge gonta-ganti pan HP ge paus alus tuluy menang BLT kieu ceuk ustad eta mah urang serenkeun deui ka RT cenah dipikeun ka yatim kumaha ceuk salaki ibu tong didenget teuing ustad rada gelo kitu mah jadi anggar musuh ibu teh tah nu di imah bener padahal ieu teh gamaran itu nu datang teh itu gamaran. Coba baheula keur bobogohan, aduh mun pengajian berdua, kauleman berdua, ayeuna mah jiga geus dilapurkeun kieu. Ka mana parasangan ibu aya di imah. Tuluy ditanya ka mana pengajian Bapak eudeup, jug we maneh carape. Ieu teh jadi anak kabeh di situ. Matak nu ngaran kahirupan manusia teh geuning ukur heuheureyan Pak heuheureyan
sim kuring sapoe ieu da bener Pak dunya teh heureuy poe ayeuna teh sian jadwal 5 Bu ceuk ibu mah ceuk kacamata ibu mun jadwal 5 teh loba duitnya bener ceuk kacamata ibu ceuk nu ngajalankeun mah kasiksa ini jam 8 iya geus jam 10 di dieu keneh tanya tos dahar acan cek ustad jawabanna teh acan padahal 5 jadwal oh atuh cenah 5 jadwal dikali sagede kitu geus sagede kitu da eta wae maneh mah kana duit tanya waruga urang panggung ka hiji tetuang sabab kehargaan panggung kadua nu kadua tetuang ngahargaan panggung katilu katilu tetuang ngahargaan panggung kaopat nu kaopat ge tetuang ngahargaan panggung kalima nu kalima ge da acan tuh can asak jadi ulah sok nuding genahna batur anguran teh leuman mah genahna diri sorangan Pak Kades boga jabatan Kades 2 periode DKM umrohkeun 36an teh 3 deui cenah nu acan yatim tulungan miskin bantuan jabatan boga mastaka mah usi mastaka keur mikiran koperasi merah putih jadi nu katempo teh ukur gaya nah eusi hate mah cantang tuh bisa ngarasakeun matak hate mah ibarat laut jero bisa diteleuman hate deet manusia mah hese di kobe ieu nu ngariung di dieu urusan hate mah cantang tuh ayeuna unguk ngadengeut ceramah urang bener sae leres isuk mah naon ustad kitu nyindiran wungkul teu nyaho Pak barudak komunitas ngayakeun santunan ke anak yatim ungeuk kabeh ungeuk muji kabeh muji saha nu muji nu alus hate cuman nu goreng hate tos nu rek heubeul wae kikituan jadi jelema nu kotor hate mah pagaweana ngomentar migawe mah tara Pak cobaan libatkeun studio nu kitu Persib elehnya 3-0 ya kumaha ieu nah kuat bubuk Persib di Thailand cerok kalah walaupun pemain asing kawecregan daripada Bapak ngomongkeun Persib nyieun kesebelasan kusim kuring ditelepon umuh muhtar paumuh aya orang Ciwidey ya nyieun kesebelasan nangtang Persib juk mengbal di lapang moal teh 100-0 jadi nu ngomentar itu gampang ngan jadi pelaku hese kartos urusan komentar mah enteng ngan jadi pelaku susah barudak komunitas hijrah ngayakeun santunan anak yatim di komentar manehna mere henteu rada gelo urut ibarat salaki komentarnya seuh teu balik nya seuh teh bau keneh kumaha cek ibu kumaneh atuh teuing da teu bisa mata kirupa tong sok loba ngomentar urusan batur nu urang ge cantang tuh bener da ibu galamun dibuka nama daerah Pak urang nu hadir di daerah terus sok ngararaji a'udzubillahi minas ara'aital ladzi yukad padzalikal wala yakhuddu fawailul lil nahum alladzina hum una wayam teu era maca ayat tu dia da urang mah era nah anjeun apal nu ngabohongkeun agama hiji nu ngantep budak yatim dua nu ngantep miskin tilu nu lalai salat asa kabeh dilegleg ku sorangan geura sok tempo
nah anjeun apal nu ngabohongkeun agama eta teh ceuk Allah ka nabi jawab ku Allah nu ngantep budak yatim so karena seblak bararoki baju pa alus-alus yatim teu jajan diantep eta geus ngabohongkeun agama aya barudak komunitas hijrah apaleun dalil teu tapi nama jeung hayang mantuan yatim tuh teu sakabeh apal dalil bisa ngalakukeun jeung teu sakabeh jelema teu apal dalil teu ngalakukeun barudak komunitas hijrah keur diajar dina agama teu nyaho bab dalil tapi jorojoy aya hate hayang melaan yatim geuning amal nama di maranehanana urang katawar jigah WHO nu ngabohongkeun agama nu ngantep budak yatim nu ngantep miskin kuring nanya geus kopi gawe acan jadi teu saban-saban jelema apal bisa migawe jeung teu saban-saban jelema teu apal henteu migawe di dieu apa urang kudu sadar yen manusia mah qolilan saeutik ewa kartos ayeuna gerhana tong dianggap sampurna ceramah bisa soteh cobaan jadi kades 3 poe moal teh TPC ayeuna Pak Kades ulah dianggap gagah Pak Kades cobaan jadi ustad Pak Kades gerobah penampilan udeng sing badag kami singangsar tasbih ceklan demi Allah moal aya nu ngulem nu aya ge cek para pemuda aduh Pak Kades anyar tobat ya mata Eropa desa milikna masing-masing desa takdirna masing-masing tong sok ngahalangan takdir batur da kunaon maka jeung sok aya mitnah kunaon sok aya mitnah kunaon tah sok aya mitnah ku panas ku kamajuan batur akhirna we dipitnah meujeul sia teh mah maju oge dudukun padahal mah manehna nu hayang maju teh kunaon maka jeung aya ngahina ku panas ku rezeki batur batak jelema heuai ditunuh ya sukarunya eta budak aduh sekurang oge batak jawaban manusia mah gumantung geus sih ate ada ibu rukun Islam sabiji rukun Islam teh 5 syahadat salat zakat saum haji bener gitu geus kapigawe acan syahadat naon syahadat teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu abdi nyaksi an la ilaha illallah teh di pangeran angin Allah wa asyhadu abdi nyaksi anna saestuna muhammadur rasulullah muhammad utusan Allah ibu boga masalah ditewak ku polisi maka polisi moal bisa ngajatuhi hukuman tanpa saksi wae saksi tatangga duaan tah saksi teh keur alat bukti ayeuna urang bersaksi asyhadu anna muhammadar rasulullah abdi nyaksi nabi Muhammad utusan Allah geus bisa jadi alat bukti Nabi Muhammad bager ieu pedit Nabi Muhammad soleh ieu salah Nabi Muhammad hebat ieu lemah Nabi Muhammad tarapasea ieu gurger jadi aya urang alat bukti saha tuh gerasa pikir sedangkan Nabi mah alat bukti Allah jadi Allah aya sifatna aya zatna aya asmana aya di mana eta sifatna di Nabi Muhammad Allah boga sifat ya latif maha lembut maka Nabi nu panglembutna hate pan ieu mah kereng we batak ge mah Pak MUI buidan di jero masjid teh ya latif sing cararik ya latif sugana hatena jadi lembut ya latif sepanjang Ramadan teh eta we atuh uli Allah maha lembut penta Gusti anjeun maha lembutkeun manah abdi balik ka imah eueuh deungeuna sangu eueuh salaki sare sing lembut aduh ayah kula ya hoyong tuang cek salaki teh masak atuh mangga latif lembut ieu mah balik ti masjid geus wiridan salaki sare sangu eueuh deungeuna eueuh pos teh bor wae nya nu kelo teh eta ya latif nepi ka teu hasub kana hate Allah Al-Ghaffar teh asak ham maha ham pura Nabi Muhammad asak ham pura
nu geuleuh ka nabi ngadeun deudeuh, anu cuak ka nabi ngadeun nepi ka cinta, nu benci ka nabi tara dicaci. Ari ieu batak Al-Ghafar katilu asina teh seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara, sok sing bisa. Salaki ibu baeud balik ti dieu teh keur camotrot teh. Tawayahna ibu nu babara katakan hareupeun baeud, haha maneh baeud, insyaallah ibu didagor termos teh. Da maksud seuri kanu baeud teh lain kudu seuri kanu baeud, tapi maksudna kajahatan batur bales ku kahadean. Mere kanu pedit mata hajat teh tong dituliskeun. Ieu mah maman 15 udin 10 hiji waktu udin jeung maman hajat kumaha ceuk salaki mah mang maman jeung mang udin hajat bere 50-an sorongot 50 tempo heula catetan dibuka ternyata maman 10 udin 15. Nah da jeung nyarekan salaki tuh ceuk aing oge untung teu ngagugu maneh lamun ngagugu rugi sia 40 jeung 35. Batur pedit dibales ku pedit, coba engke marobah batur pedit urang bageut. Tilu eusina Al-Ghafar teh kudu nanya kanu tara. Ingat-ingat bisa tetangga tara nanya balik ti dieu gedor imahna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Lain aya naon. Dia geus ramah jeung nanagerhana Al-Ghafar tah nu katilu teh kudu nanya kanu tara. Babangok mana geus 2 tahun tara nanya ka aing. Kunaon anjing? Nah hari ibu jadi garean lain maksudnya kudu ontrog batak lamun jelema hatena geus bersih ambulannya lamun jelema hatena geus bersih kajen batur mabok moal ngahina, kajen batur judi moal ngaledek, kajen batur jinah moal pernah ngomong-ngomong jinah na batu teangan hate nu kitu, kajen batur mabok moal ngewa, kajen batur judi moal ijin, kajen batur jinah moal dek naon ibu ngomongkeun jelema mabok bener si eta mabok wae pangi di jalan dikepret ibu tuh jadi gurger eta. Oh aya jelema jinah omongkeun ku ibu amit-amit ya si eta jinah wae pangi di jalan ditonjok tuh jadi rugi eta. Balik nu mabok teh sae nu judi teh sae nu jinah teh sae teu ngarti nya eta kahuleng ge da moal aya ceramah nu mabok sae moal iwal ieu tah ieu mah nu judi sae nu jinah sae nu maling sae nu tara ka masjid sae nu tara salat ge sae jadi di mata urang mah sarae kabeh. Nah da latihan hate naon maksudna na teh ingat karena dalil cek nabi umat Islam teh boga ucapan adalah doa daripada ngomong ke nu mabok, daripada ngomong ke nu judi, daripada ngomong ke nu zina matak lamun didoakeun muga-muga sing janten jalmi-jalmi nu sarai. Aduh ngadoa acan geus amin gitu. Kahartos ya sadat, salat, zakat, saum, haji. Ayo masjid disebut naon? Baitullah. Bener Baitullah? Oke. Baitullah teh masjid. Cek sararea ge Baitullah teh masjid. Ibu nikah, boga salaki, can boga imah, cicing di imah metoha, sanggup teu pasea di imah metoha. Henteu nya, di imah metoha wae teu sanggup pasea. Naha imah batur. Baitullah bumi Allah tapi naha loba ustad parasia di masjid parbut usoli jeung teu usoli kunut teu kunut marhaba jeung henteu shalawat jeung teu pati tahlil jeung teu tahlil di masjid teh paseana teh ari masjid disebut Baitullah ka era eta masjid Baitullah tapi pake pasea mata kamu di pasea tong di masjid di posona ngara ditewak ku hansip era aku ngaran Baitullah bener hareupeun mitoha ge pasea rada di kunyam-kunyam pan pasea teh mata rata-rata jelema nu geus kawin cicing di imah mitoha bargung awakna teh ngabatin teh hayang nyarekan ngan teu tulus mata tempo geus marisah ieu jeung warwog awakna teh kaum ibu-ibu bapa nu meotan nah heuh ngabatin dihoak ku pamajikan cempe
dicarekan ku majikan cempe pamai salaki teu ngalawan teh lain teu wani da wani lalaki teh nyarekan ibu lain teu ludeung da ludeungeun ngan lalaki mah asak pamikiran matak lamun status ragrag talak dibikeun ka dieu Pak urang mah yakin 5 menit bapak geus duda kabeh mata untung Allah maha adil status ragrag talak dibikeun ka kaum lalaki sedangkan lalaki mah kajeun nepi ka bubuk tarat pernah nyaritakeun ragrag talak lamun teu jenggal-jenggal acan coba ieu dikit-dikit talung lelengohan dikit-dikit talung jadi raja paduli anak tilu ku aing kapadagan si buraong sia talung kene rumah tangga 10.000 ge aya nu ngusahakeun daripada jadi randa 5.000 ge moal datang sorangan tanpa usaha matak pertahankeun rumah tangga nepi ka bubuk matak bisa anu kerung sing rumah tangga balik ti dieu geuat men hampura ka salaki aya naon oh, tong jadi salaki teh nanya kunaon ai mama ai tadi hayang raga talak oh ngadengeun ceramahna gerana asup kana hate tempo ku bapak tempo ku ibu jarang aya lalaki nu wawog awakna coba ieu bararuh ieu sabab ieu mah Pak teu boga beban lamun ngomong teh kajeun penyerian salaki beleduh ku ieu mah pan urang kaum lalaki mah ditahan bisi nyigeung bisi kabur lain bogoh-bogoh teuing ibu tong saasa kanengnek teuing bae cenah salaki urang mah da eleh ku urang lain eleh tah lalaki mah panjang pemikiran atuh kunaon begung heuh ngabatin lamun iyo tah aduh kaum ibu-ibu mah lamun aya kateungeunah ka salaki au kajeun hareupeun umum gila urang mah da salaki lalajo dangdut katempo artis gutak-gitak lalaki meneleng saeutik nole teuing lain kudu dicarekan lalaki resep dangdut mah tiron artis tiron bajuna merecet meuli calana merecet meser aya nu kadua tempo gibegna maka jeung aya goyang ngebor latihan goyang patah-patah latihan goyang gergaji latihan goyang cang ange mulung muncang kaparange latihan tangke praktek tak resep ka artis dangdut nu tadi resep naon aya goyang ngebor sok diuk ku aing sok lain janji ngamuk atuh da salaki resep musuk carekan dipikir-pikir lalaki mah nya Pak gerletik dicarekan ku indung geus gede dicarekan ku ieu di akhirat dicarekan ku malaikat masih Allah senangna hirup teh lalaki resep musuk lain kudu dicarekan nyieun solusi dan salah teh ibu lain salaki ieu mah salaki musuk wae atuh haram jadah salah ibu ai musuk dicarek ai laukna digoreng malahan aya sesa dijual cok kurang oge ararane ayo mah aneh da ieu mah kaum ieu mah teuing urang lamun lain urang lalaki boga iman boga Islam geus hayang akan da terus bapak nu usaha bapak nu boga duit 5 juta dikeun kabeh mah ka 5 juta isuk-isuk bapak minta mah 100.000 kanggo rokok jeung bensin kumaha ngomongna gantian asa teu ngarti nya duit saha eta asa leuwih pirentenir asa leuwih pang-emok salaki mere duit 5 juta bikeun kabeh isuk-isuk ke rokok jeung ke bensin kumaha gantian duit sehari Bu rentenir ge nganyuk 100 jadi 150 iya 5 juta dipentas 100 gantian
teuing urang masa lieur ieu tah ku egoisna matak cik kuring ge fungsina agama teh nyadarkeun sing saladar lalaki teh pamimpin ibu teh nu dipingpin ngaran nu dipingpin mah ngomong ge tong luhur teuing kumaha cek ieu kumaha cek lalaki teh mah ka dapur siap mah nyangu oke mah ngepel jadi mah ka kamar sono yuk lain loba engke heula mah ngomong wadah kumaneh awewe gitu mah tieur pangdoraka-dorakana awewe nu kumaha cing nu saban detik mentara gerak talak lebok kayaknya pangdosa-dosana awewe nu saban detik mentara gerak talak kunaon ngahulang leuwih hade serahkeun pulangkeun ka inung bapak geus teu betah aing jeung maneh teh paribasa teh pedah lalaki keur sangsara kagoda ku lalaki nu aya pedah situ mawa mobil pedah sawah menang moto pedah pila menang inyeum kagoda da akal awewe mah heureut atuh pedah urang lalaki sangsara dahar 3 kali eueuh deungeunna baju teu guta-gati palebat puasa eueuh deungeunna palebat Idul Fitri teu kebedak baju araur leuwih hade jadi rana padahal ge eceung-ceuman situ rag-rag talak kawin jeung itu dalam jangka waktu 2 bulan aduh nganyerikeun lalaki eta si eta kuat jiga nu lempeng senang 2 tahun cetot jantung si itu teh maut mobil Allah pila Allah sawah Allah geus kitu kakara ngawe deui ka mantana teh dibuka ku mantan aya naon dek bebeda abdi dek bebeja anak lain caroge abdi pupus ayo lalaki panasa kampura kumaha cek salakina ngiring bela sungkawa we dageus nasib cek biwir cek hate mah hakan nah kunaon pupusna penyakit jantung mobil abdi seet perusahaan abdi beak abdi teh hancur kumaha cek salakina sok bijak keun bae takdir geus kitu takdir coba tanya berakati aing teh ya mengeus cek kuring mah ulah sok kitu tarimakeun anu aya nya dari kahayang mah jeung nu kasep bari beunghar tah ai jadi jeung nu petot leg-leg we petot-petot ge jelema atuh justru ibu moal sanggup lamun dibere kasep jeung beunghar mun ibu boga salaki kasep jeung beunghar moal sanggup hiji galak timuru 2 WA dipariksa telat balik bakal dicarekan naha kasep beunghar mah sieun dipauk batur coba jeung petot deuk balikeun henteu kajeun mudik ieu mudik geus 2 bulan teu balik-balik da teu ditanya-tanya malahan geus 3 bulan kakara ditelepon yah dek uih moal oh nyata di dieu teh keur kuli macul jeung mitoha ngajedog we dirinya asa betah eueuh maneh jadi aya hikmah matak lalakon poe ayeuna ngadatangna bulan Ramadan mapak bulan Ramadan ibu atoh datang bulan Ramadan nah bage jeung atoh deuk naon nya cek urang ge Ramadan saminggu deui puasa acan baju mah unggal deuk hees dibahas kamari mah nya Pak Idul Fitri di lapang baju teh urang teh warna hejo tajigana Pak aya mah warna hideung cek salaki teh pan puasana ge acana ari maneh ngabahas baju nya bae we atuh meuni riweuh teuing lalaki teh gaul teh kitu patut tah jadi pasea tina bab kitu matak dipikir-pikir aing jadi lalaki ya Allah Pak Kades oge Pak Kades pidato alus warga sieuneun ku Pak Kades teh nah da datang ka imah Pak Kades teh murungkut ditanya ku pamajikan lila teuing pengajian teh pan telat hujan eta langsung Pak Kades raikeun deuk rai pias bari di jero teh aya kesra jeung kade jeung sekdes
iwal iya tah nu teu keung ku pamajikan. Secara nana gerhana kudu keung ku pamajikan. Nah eta nyarita nyebutkeun teu boga kausa. Abong manehna boga. Teu keung. Maka jeung kudu keung ku awewe. Wah ulah. Ayo bujangan terus maripu. Hayang we aya nu ngahibur atuh pamajikan. Duh. Pan ieu teh lungguh. Katempo ku ibu tukang ceramah. Katempo ku ibu teh ustad. Hayang hiburan ge Bu. Ayeuna beuh artis era ku batur. Palaju dangdut isin ku nu lalempo. Ayo deu ka diskotik sieun kapanggih di video. Hah, pamajikan urang deuk dijadikeun joget mah. Goyang mujair mah. Edek. Naon ai bapak kamu na karep. Taranya tong sok marunapek lah lagi ah. Taranya. Hareupeun batur urang teh jiga nu soleh teh. Anger keur paduduaan mah nya. Di mana eta sumber keterangan? Nawangtong jeung kades bieu. Jadi panabi mah bujang teu apal. Jadi apalna ti mana sumberna ilmuna ti Pak Kades. Iya teh ieu baheula mah keur bobogohan pangajian ge babarengan nya. Ayeuna mah ya aduh ka mana salaki euy? Buat geus dilapurkeun jigana teh. Ngan ulah samat kaniaya deuk ibadah salat zakat saum ibadah haji ge keukeuh Pak. Urang mah eleh. Goreng patut ka inung, goreng patut ka bapak, geus di dinya mah deuk salat deuk zakat deuk saum deuk haji ditolak teu ditarima. Naha sabab aya inung bapak nyeri hate ku bibir urang. Matak ibu teh mungtang mumpung Ramadan can datang tepungan kolot pariksa bajuna bisi eueuh, pariksa kadaharanna beas bisi bea, pariksa imahna bisi nyak celakan sok aromean heula. Da inung hiji budak 7 nu 7 kapiara ku inung hiji tapi budak 7 hayang miara kalau tu hiji asa can aya carita nya. Ibu teh sebagai pemajikan nu ngatur keuangan salaki hek tanya Pak gaji 6 juta teh sengsarkeun 2 juta keur saha keur inung bapa. Da ieu ge boga inung bapa 2 juta teh ka itu 1 juta kali juta keune urang mah nyekelan 4 juta legedet anturkeun ka inung bapana legedet anturkeun ka metohana eta doa teh opatan Pak sanajan kolotna teu butuh duit anak ngan lamun dibere da moal nolak. Ieu mah lalaki bager teh duit 6 juta nu dipikeun 4,5 ditanyakeun. Nah kamana pan gaji 3 juta ayeuna mere 4,5 ceuk salakina teh dibikeun kasih majeng apa pan sakedeung deui mungahan kumaha ceuk ieu molor jeung inung papa tuh. Lamun aya pemajikan gitu aing mah lieur. Kuduna mah ibu teh sebagai usulan Pak kade ulah po kasih mamah kasih bapak jeung urang mah aya urutna mantan kabogoh mantan pamajikan tapi urut ka inung jeung bapak teh anger kudu barang bere ka kolot tah eta pamajikan kieu teh manda di tempo-tempo teh asa arareueuh matak datang Ramadan teh nahan lapar jeung dahaga bener. Naon makna Ramadan nahan lapar jeung dahaga? Ngalaman lapar ngalaman dahaga heueuh lamun ibu ngalaman lapar jeung dahaga ibu mah lapar ge buka aya keur buka sahur aya keur sahur lapar ge aya tungtungna di mana geus adzan maghrib. Tapi nu miskin nu yatim laparna saneng-eneng ibu eueuh keur buka eueuh keur sahur bener. Matak jelema nu bisa nahan lapar jeung dahaga beres puasa teh kudu peduli kanu lapar peduli kanu dahaga. Ibu sok tuang sapiring daharna mah sapiring ngan ngabaso make sangu ongkoh cing engke deui mah nalika ibu tuang tina sapiring teuneun sacomot teuneun da geuleuh atuh dibagikeun sacomot ibu mah tah atuh kitu mah beakeun di sapiring ngan deuk nyangu teuneun sasenok deuk nyangu teh keduk sasenok teuneun
keduk sasenok teuneun saminggu sakali anturkeun ka masjid ieu gandeng atuh natanya hok ceramah ya teh ceuli teh asa kadenge wae tiap deuk nyangu keduk sasenok teuneun saminggu sakali datang ke masjid panaya rutinan di dieu serenkeun ka DKM pa DKM ngagugu caritaanana gerhana deuk neuneun sasenok tiap deuk nyangu ta ieu teh geuning saminggu teh aya saletter lamun 4 minggu 4 letter kali weh lemur ieu sabaraha kakak di dieu aya 150 artinya 150 letter 150 letter sakarungna teh 30 letter 30 ya 150 artinya geus 7 genep geus genep karung sabulan ieu masjid boga genep karung engke pa DKM ngulem miskin ngulem yatim sagedeung deui dek Ramadan bungahkeun miskin tong pupulung tong usaha tong ngabedug khusus maneh mah puasa ceuk itu teh pa DKM da abdi teh kedah tuang tah sakarung beas bawa yatim puasa aya keur buka aya keur sahur ceuk DKM tah aya bawa ka itu setengah karung puasana jongjon kesangna 3 atleet beteungna kajamin itulah Islam rahmatan lil alamin geus aya Islam nu seperti kitu ada ngaku Islamnya ceuk aing oge sok lakukeun sabab nahan lapar jeung dahaga teh kudu peduli kanu lapar kudu peduli kanu dahaga doa makna Ramadan ya makna ibu nyieun kolak ngong adan asar wani teu ngadahar kolak keur asar teu jadi wanina geus iraha geus magrib jadi adan nu paling ditutungguan adalah adan nyaho urang ceuk aki-aki teh karek lohor geus lohor teh aduh cikene lohor ayeuna geus asar nenek dek sare heula dek ulah sare ngong adan subuh dek ulah si aki teh dahar jam 5 kumaha ceuk nenek aki nah dahar jam 5 lain jam 5 buka tempo jam 5 subuh hal atuh aing teh lapur teh magrib baca ataupun bisa mah bulan puasa teh ulah sare ka magribnakeun bisi kaliwat bener kunaon Imam Syafi'i bet ceurik datang bulan Ramadan teh ceurik kunaon ceurik sok sieun teu bisa ngajalankeun ibadah puasa jeung sok sieun umur teu tepi kana bulan puasa namakeun jeung sieun umur teu nepi kana bulan puasa urang teh loba dosa urang teh loba doraka sedengkeun Allah nyadiakeun panghapusna keur naon tah ku Allah dipadiakeun panghapusna puasa teh panghapus dosa mata urang sadar kana dosa eueuh deui datang bulan Ramadan teh alat keur mupus eta dosa man soma Ramadan imanna wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi sajelema nu ngajalankeun ibadah puasa kalayan iman jeung katakwaan dihapus sakabeh dosana mata urang kudu atoh datang bulan puasa keur alat mupus dosa kartos nepi ka para ulama tan ngadoa Allahumma barik mbak tung ting dong ta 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 mbak bo mbak bo ta mbak bo bo ta pang pang dong ta kunaon atuh di urang mah ngapalkeun doa dinyanyi-nyanyi da metode eta mah ngaraba bari apal ari gimana doa ulah make metode eta ngadoa we sing balik pani beuki geuning ngapalkeun sifat wajib Allah ge ku nyanyinya wujud ki tempah embong pak ting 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 pak ding embong pak ting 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 pak ding bang ting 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 pak embong pak bu pak bu pak embong pak bu embong pak pak bu embong pak pang pang bu pak embong pak ting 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 pak embong pak ting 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 pak embong pak ting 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 pak pak ting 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 pak embok pak ting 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 pak embok pak bu pak bu pak embok pak bu embok pak embok pak mulai hadroh nu paling alus ieu tanpa latihan tapi lo banu nabuh daripada hadroh ibu keur Agustusan ge nu nabuh make musik kurang efek bae sholawat ge nya make musiknya di urang mah
sholatul hoho salamul hoho. Geblus ka Banyaran sholawat jadi es lilin. Allahumma sholli wa salim ala. Sholawat jadi es lilin. Aya deui sholawat tuh jika jengkel. Sholatuhu salamuhu ala tuha rasulillah. Hanya sebatas beda cara. Angger dibaca mah sholawat kana sholawat kene teguh dari damaraban hayam ge beda palingan hayam nu alus hayam pelung nu alus Cianjur. Nah ternyata di Cianjur mah maraban hayam bari nyanyi kur titititi mata hayam teh alus tah ieu pun lanceuk pan istrina teh urang Cibinong lembur Lesti sok mawa hayam Cianjur da kongkorong teh goreng di dieu nah damaraban bari nyiniran minantuna ngusep wae bari teu usaha moyane udud jeung ngopi ai hayam datang mitohana kur tetetet bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun aya minantu mata hayam nate kongkorong nate jadi saeutik naha dicekek ku minantuna. Jadi aya beda kan atuh Ramadan teh urang teh ulang musik-musik perbedaan. Mun tarawih 11 jeung 23 11 tong ngaganggu 23 nu 23 tong ngaganggu kana 11 hepek we piari gawe ku masing-masing bener Bu teu kudu riweuh ceuk urang gitu ge ya lain atul tanduk wae nah 23 nah 11 cinta ka masjid henteu heunaha maneh geus teu usum papaseaan antara urang jeung urang teh nya Bu geus teu usum aya nama usum lagi yuk urang ngahiji urang babarengan urang tempokeun Islam rahmatan lil alamin. Bung geus urang lapar sono kene nya ibu sono tapi abdi mustahil kudu sono ka ibu teu hararayang teuing kudu sono ka kolot pan ibu teh usia 50 tuluy sono ka urang aya urang mah teu mungkin sono ka ibu dadak mah aduh cek ustad di dieu teh atuh geus cenah kawin jeung urang dieu jeung umur 50 raream teuing palebah umur kawin kudu jeung 50 wah capek palebah sare teh habeuna mah setan jeung ngabal semahan dirarap ku simut ngadeun batu ku setan ream dua cokot makna puasa teh nahan lapar jeung dahaga kudu peduli kanu lapar kanu dahaga kunaon atuh bulan puasa asar kolak geus aya tapi mu ngadahar sabab can aya adzan maghrib nu halal jadi haram tah bulan puasa teh nu halal jadi haram kecuali geus adzan maghrib matak bapak bulan puasa tong tual toe tong romantis teuing lamun bapak-bapak romantis ka ibu mah sono hoak ibu puasa mangke atuh kumaha penting menang mangga karunya temenang berang jeung penting ge eta mah ceuk awewe nu hoream. Makna puasa nu kadua tong wani barang dahar lamun maghrib acan datang ibu kudu atoh datang bulan puasa nah mah jeung atoh urang loba dosa ku Allah disadiakeun keur mupusna yuk urang mupus dosa urang masing-masing ku ngajalankeun ibadah puasa ngeusan Allah ripuh encan nah hayang nepi ka jam sabaraha hayang nepi ka jam 12 Bu Pak si ibu itu mah hayang nepi ka 12 keun tong diantep antep ke cenah nepi ka 12 urang mah urang baralikeun sok we ibu nagog nepi ka jam 12 abdi mah bade euy sakitu kabeh hatur bobo sapanon cara sapakan mugi agung cukup umur jemar sampurana paralun anu kasurun billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati nuhun pangarsana Bapak Haji Ustadana Gerhana Mutus masihkan tausiah ke orang sadaya dina 34 tahun anniversary